Di urang ki mau pasir eta teh sarjana hukum esa dipicen kunyana kasarjana topi nu hideung nu aya buntutan ka dieu teh masterna geus eueuh eta ki mau pasir tanya ka ki mau pasir salah saurang deui mahasiswa nu ieu nu kokula didongengkeun nu bertanya-tanya tentang malaikat Jibril dijawab nu ngajawabna geus maot kiai di Bandung. Nah, kuari nanyana ibadah ka Gusti Allah. Bahkan Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afa amina ahlul qura ayyatiyahum ba'suna bayata ayyatiyahum ba'suna bayata wa hum naimun. Allahu a'lamu bimaradi anatama kang ngarasa aman sapa ahli negara al-mukadzibuna kang ngagorokeun kabeh ayatihum saking yen tatekahum ing ahlul qura basuna pasiksa ingsun agung azabuna tegese siksa ingsun agung bayatan leungi lailan tegese wengi wa hum utawi ahlul qura naimuna iku kang turu kabeh gofiluna anu tegese kang lali kabeh anu saking gofilun anhu tegese kang lali kabeh anu saking azabuna. Wa amina ahlul qura ayyatiyahum basuna duha wa hum yal'abun. Allah alam bimaradi anatalan ngarasa aman sapa ahlul qura ahli negara ayatiyahum apa yang datakahum ahlul qura basuna opo siksa ingsun agung Tuhan dalam waktu Tuhan naharon tegase awan wahum yalabun ale utawi ya alul qura iku yalabun memengan ya alul qura kabeh. Afa aminu makrallahi fala ya'manu makrallahi illa al-qaumul khasirun. Allah alam bimuradi awalam afaminu anatamaka ngarasa manjalul qura makrallahi ing panyandu paya Allah istidrajau tegese pajungkun Allah iyahum ing ya ahlul qura min nikmati kalawan nikmat wa akhrim lan den siksa ne ahlul qura bagdatan kalawan kaget bala ya'manu makrallah maka orang ngarasa amaning pananyupaya Allah ilal qaumul khasirun angin sapa kaum kang tuna kabeh illal qaumul khasirun angin sapa kaum kang tuna kabeh. Allah ngejelaskeun tentang ahli-ahli negara khususna kaum ahli Mekah nu balang kawarah teu iman ka para utusan-utusanana anu balukarna
ku sebab teu iman ka para utusanana disiksa ku Gusti Allah. Didongengkeun ku Gusti Allah tentang kaum Kangjeng Nabi Lut. Didongengkeun ku Gusti Allah tentang kaum Kangjeng Nabi Soleh. Dicaritakeun ku Gusti Allah tentang kaum Kangjeng Nabi Syuaib. Caritakeun ku Gusti Allah tentang kabangkawarahan kaum Kangjeng Nabi Hud, kaum Kangjeng Nabi Nuh, jeung nabi-nabi nu lainna anu teu percaya ka para nabi-nabina disiksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cek Gusti Allah sing hade lain eta bae. Eta teh jang percontohan-percontohan, jang itibar-itibar. Ketika negara mana bae kaumna teu nurut ka rasulna, teu nutup kemungkinan ku aing disiksa kaum tersebut. Masya Allah. Konsepna hayang makmur, berlimpah ruah cara kamari. Hiji amanu, nomor kedua wat taqau, iman jeung taqwa. Masya Allah, babari di ngomongkeun diucapkeun nama babari jasa iman jeung takwa. Praktek da Gusti Allah nu agung hese jasa. Boro-boro batur sangkirang urang ge nu sok ngaji bae titah takwa teh hararese. Titah takwa nu bebeneran teh hese lain lalaga. Nah, ieu lanjut ieu. Afa amina ahlul qura ayyatiyahum basuna bayata. Di negara-negara anu ahli-ahli negara tersebut ternyata geus para rohoan ka instruksi para rasulna. Kuari urang di akhir zaman negara anu diutusna di akhir zaman mah Kangjeng Nabi teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulu iti zaman Kangjeng Nabi berlanjut ke zaman khalifah, berlanjut ke para tabi'in, berlanjut ke atba tabi'in. Kuari urang di zaman kepemimpinan Jokowi. Ternyata barang ditaliti ku urang di negara Indonesia anu tadina 90% Islam, kuari menurun menjadi 85%. Kafir naik di Indonesia, Kristen naik, Katolik naik, Protestan naik, Buddha, Konghucu, Hindu naik, Islam turun. Kajian ngalan, dia tetap mayoritas orang. Barang kurang ditinggali nu mayoritas di Indonesia teh bahkan mayoritas nu jadi pejabat teh geuninganan agamana Islam. Tapi barang ditinggali moral, nah orenganan moral geus lain moral Islam. Lamun urang kuari ngadenge bahwa di DPR teh neuleuan gambar X3 tarolol. Kuari mah di HP na teh geus masing-masing aya gambar-gambaran susu nu terbuka. Berarti kan resep. Emang kieu teh resep ulah ngomong ka aing. Elanan ieu mah batur baheula. Eta keur carita si HP na. Keur carita eta bagian daripada moral. Kuari lamun urang carita anu geus kanyahoan ku urang sabaraha menteri anu ngurusan negara urang anu disel, sabaraha gubernur nu eta teh ngurusan agama urang nu disel, sabaraha bupati nu ngurusan negara urang nu disel, sabaraha camat, sabaraha lurah. Berarti moral bangsa teh penggedena bagi geus kos kitu.
kuari neuli rakyat ya Allah ya Rabb urang neuli di pengajian kos kieu mareke kopea mareke tiung teh ketika geus bubar jelemana ieu kene tiungna dipiceun di kumaha deui coba tarolah urang mah geus kaeusi di jero benak hati ku ilmu aya ngerenjadradasieun ka Allah tapi nu teu ngaji lamun urang neuleuh di ditu di Cikupa di perumahan naon karena di Cikupa teh eta kapan anu ngeusianana anu trek-trekan anu ngetrek anak urang anu mabok bukna beureum sabelah teh kapan anak urang anu mamawa awewe teh kapan anak urang hartina anak urang teh jelema muslim da teh moral berarti geus kos kitu ya Allah ya Rabbi ieu moral bangsa teh geus kumaha geus eueuh persatuan jeung kesatuan teh geus teu ngahiji kuari urang neangan neuleuh nu mabok geus lain di Grogol deui geus lain di Jakarta lain di Bandung deui di hareupeun imah kuari mabok di hareupeun imah kuari mah judi di hareupeun imah kuari mah zina berarti moral geus parah jasa geus parah ulah disalahkeun ka masyarakat ulah disalahkeun dua sinpani dua penggede hiji ulama dua umaro ketika eta rapi masyarakat bakal rapi ketika eta teu ecrek masyarakat bakal leuwih teu ecrek lamun kiai na bae anu jadi panutan di NU geus disogok atuh komo bangsa atuh komo umat endeu kumaha deui tinggal kitu bae ulah ese-ese ngan alhamdulillah na NU Tangerang mah sareng henteu maksudna teu kasogok henteu kasuap henteu teh mah alhamdulillah sehat mah bener mun lain lalagan ya bener ya aya setik ongkos mah masalah lah teh mah geus lah iya tuh baheula mah gravitasi da gede ketika muktamar NU teh ingin mengikuti selain sekadar ingin mengikuti tapi ingin menyaksikan. Oh, timana timani berkorban demi NU. Kuari masyarakat hanya biasa-biasa geus grafik. Henteu tertarik geus mun urang nyebutkeun maunat gede teh geus naon kitu ngaranna geus sinaran gede teh geus nusuk nyamber teh naon ngaranna. Manit mah gede teh. Masya Allah ya orang teh orang edu teh kultur edu ya rusak berarti negara ulah disalahkeun umat sebab kumaha nu dua pemerintah rusak kiai rusak umat lebih rusak pemerintah bener kiai bener umat bakal bener untung masih kene aya di hiji dua pemerintah nu rada bener ada ai bener jasa moal rada untung kiai deui lembur-lembur masih kayak nu rada bener jasa memang geus hese rada be rada nah ieu keur kuari moral bangsa geus kos kieu geus teu ngatur kuari geus teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi seakan ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi awas ketika Kangjeng Nabi nita salat jelema geus teu salat ketika Kangjeng Nabi nita puasa ambalaya nu teu puasa terbuka ku ari mah teu puasa teh ketika Kangjeng Nabi nita zakat jelema geus teu ngazarakat ketika Kangjeng Nabi tita nutup aurat bagi wanita ku ari geus terbuka ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun mabok jelema marabok ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun zina jelema zararina ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun korupsi maling jelema korupsi jeung maraling berarti ngabohongkeun ka Allah ngabohongkeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geus sing hade ulah aman-aman urang aman jasa nu mantak di dieu make bahasana ge apa amina ahlul qura maka apakah ngarasa aman ahli nagara anu ngabarohongkeun ka Allah jeung ka Rasulna geus ngabarohongkeun ka instruksi-instruksi Kangjeng Rasulullah anu dilanjutkan ku para ulama ngarasa aman layatiyahum tina datangna basuna siksa kaulan wagung cek Allah bayatan ti peuting
ulang ngarasa aman sia teh kusabab sia moral sia teh geus lain islami sia geus ngabohongkeun ka Allah sia geus ngabohongkeun ka aing cak Allah sia geus ngabohongkeun ka rasul aing awas sia ulah ngarasa aman datangna siksa aing ke ti peuting ku aing sia disiksa wa hum naimun sia keur melolor harees disiksa ku aing sia Yogyakarta gempa peuting bre Masya Allah gofiluna anu keur poho kana siksa ku harima tu para roja kabehan ge urang inget so tadi jero pangajian ja geus kalaluar maja paroho kabeh ge kumaha para rohona atuh kiai bae ge sanggup nonton TV ti isuk datang ka magrib datang ka peuting kiai eta kiai goblok teh si kiai tolol teh kiai lah cek aing mah minggu hareup moal ngaji deuna ge atuh kiai berjamaah jeung santri nonton main bola di TV cak jana istiqomah jana kan poho ka Allah eta ngaranna poho ka Allah geus puguh nya beralasan ieu mah cenah kiai boga TV ge jangan ngadengekeun berita tuh kumaha sia bae sia-sia nu boga tuh sia-sia nu bisa atuh aing mah teu hayang teu naon Allah satu sia teu kudu ngomong ka aing bener sia kitu bener sia salah sia ya ternyata tuh karena rieu bae jadi TV teh kiai baheula mah kula nosok di dongeng-dongeng kapan kiai Hairun teh mun urang nyaba di hareup aya kitab mun nyaba kabenerannya keur aya di patengahan di tengah patengahan aya kitab mun nyaba keur di dapur aya kitab mun nyaba nyana keur di luar aya kitab jak kitu kiai baheula mah kiai kuari mah jang paranti nonton TV di hareup TV-na aya jang di tengah TV-na aya jang di dapur TV-na aya jang urang dapur di kamar ge aya TV kiai kuari mah TV bahkan kurang puas meuli HP-na ge nu gede teh nu aya layaran HP naon gara tuh sia mah nyahoban keur ngising ge nonton TV berarti kan rusak jasa ieu rusak jasa Masya Allah tapi urang ngarasa aman bae ku karusakan eta nu mantak aya hamzah fa amina ahlul qura hamzah lil inkar lit taubih hei masyarakat Indonesia cak Allah ya cak Allah ulah ngarasa aman sia fa amina ahlul qura ulah ngarasa aman sia ku ahli-ahli negara masyarakat ngabohongkeun ka rasul aing ulah ngarasa aman tina datangna siksa aing ke sia ku aing sia keur malolor ku aing didatangkeun siksa digempakeun sia ku aing cara umat-umat nu baraheula ku bolon-bolon teuing sia eta takos kitu ulah ta fa amina lil inkar atawa li taubeh cek Gusti Allah ilmu aya di sia pangarti aya di sia masyarakat amburadul ku sia diantepkeun aduh sia teh kunaon ngarasa aman-aman teuing atuh sia teh kana datangna siksa aing ku bego sia teh ilmu sia teh eta teh titipan ti aing kunaon ilmu sia teh teu ngajagaan ka sia eta teh hawa nafsu sia nu pohara jasa hehe cak Gusti Allah nanaonan sia tau beta ku tolol-tolol ting sia tuh deuh masyarakat ahli negara anu geus rusak tapi sia ngarasa aman bae deleukeun sia lamun sia ngarasa aman bae kade sia deuleuh umat nu baheula ngahinakeun naon kitu ngaranna teu nurut ka rasulna disiksa ku aing sia ge ahli negara ahli Cikupa, ahli Balaraja, ahli Curug, ahli Sepatan, ya disiksa ngan Cilongok. Aman. Sebab nu zina di Cilongok mah. Mantep. Nu mabok nu judi di Cilongok mah. Aya ge di Balaraja ngan di deuleu KTP-na urang Cilongok.
aya nu zina di ditu di Cikupa barang dikatewa ku polisi KTP-na Sukamantri ngan nyana di luar jadi tetap diri mah diamankeun sebab di luar gitu. Paling goyang setik lah. Ya Allah ya Rob sing hade urang ulah aman-aman kade Allah geus ngadongengkeun umat-umat nu baheula anu teu nuturkeun ka Rasulullah ingkar ka Rasulullah disiksa atuh sarua atuh ku ari ge marukan kumaha ya Allah ya Rabb. Awa amina ahlul qura ayatihum basuna duha wa hum yal'abun jeung deui apakah ngarasa aman ngarasa tenang-tenang bae ahlul qura ahli-ahli negara khususna di negara urang ieu kabenaon kitu ngaranna negara Tangerang kade ulah ngarasa aman tina datangna siksa ku sebab masyarakat geus teu nurut ka Rasul titah ulah mabok marabok bae titah ulah zina bae titah ulah maling korupsi tapi nyana ngagawean bae titah ulah kredit makin menjadi-jadi kreditan cek jana ulah ngadengekeun kiai di Cilongok mendingan ngadengekeun kanu ngahalalkeun bae lah jasa rua bae itu kiai awas ya tsunami datang sia ulah ngarasa aman ahli-ahli negara tina siksa Allah sebab telurut ka Rasulna awas ya siksa ku aing cak Gusti Allah duhan waktu duha wa hum yalabun ketika nyana heureuyan ulinan ameng-amengan keur lalagan dele Aceh waktu duha tsunamikeun ku Gusti Allah Yogyakarta teuting ku Allah Berang Padang Masya Allah karim urang teh geus ditegor ku Gusti Allah tuh galunggung deuleu tuh Yogyakarta tuh Padang tuh tsunami tuh Ciamis Pangandaran disunamikeun ku Gusti Allah Sukabumi digoyangkeun ku Gusti Allah Garut ieu ge panas termasuk tegoran ti Gusti Allah kade ulah ngarasa aman ku sabab pemerintahan urang tina tahap awal dek ningkatkeun pertanian swasembada dipersiapkan kumanehanana alat-alat berbagai alat-alat berat yang dikirim ke berbagai kabupaten-kabupaten geus diinstruksikeun di luhur tetapi rencana tinggal rencana Allah anu ngabogaan stop ku Gusti Allah hujan di Sabang sampai Merauke hujan ku ari nyeunan hujan bae geus sabaraha miliar pemerintah emang iya hujan teh anang hasil lain sia mah teh nyaho naon ditanya geus hujan entos kiai alhamdulillah banjir aya guludugan eueuh sabaraha miliar ku ari kerugian lain kerugian ieu nyeunan hujan nembakan hujan eta ge ku deudeuh keneh ka masyarakat daripada panas jasad tapi can aya hujan nu asli ti Gusti Allah deuk kumaha coba ieu pertanian sabaraha ribu hektar sabaraha ratus hektar sabaraha ribu hektar di berbagai kabupaten anu geus teu kalah telaan ku hari teh masyaallah tinggal aya karawang-karawangna doang geus lain tina cai hujan tina jatiluhur tina kiriman-kiriman itu teu nyaho urang jatiluhur lamun disaatkeun ku Gusti Allah dak nu madak di urang we di urang sadane bocor ternyata PDAM-na teu jalan jang kota mah rahasia Allah saat sumur eueuh caian sadane kandas bendunganana bocor nu kasedot adalah taneuh neuk kumaha deui rahasia Allah keur ditegor urang ku Allah sia de kunaon urang ngomong kejadian alam kieu lah alam balikeun atuh pikiran ieu langit nu Allah ieu bumi nu Allah urangna nu Allah kita nurut ka Allah ketika teu nurut ka Allah melalui rasul jeung ulama nu balaleuneur teu nurut siksa sia ku aing ieu kakarak teguran tetep bae sugan aya pamarientahan nu ngadengungkeun tobat can aya
sugan aya kiai ayu urang tara obat can aya kebae kiai ge nunggu instruksi ti pamarentah sebab naon aya instruksi masugan bae aya ieu tama moal beres tobat kos kitu mah timbul tina nurani atuh timbul ieu Masya Allah karing ararese amat tuh orang lamun nyebut nurani ngeunaheun asup ka jero hate tamun nyebut birani simba itu mah iya nah ya tegar ku Gusti Allah ulah ngarasa aman hei ahli Cikupa ulah ngarasa aman hei Sepatan ulah ngarasa aman hei Tangerang seluruhna bupatina instansina para kiaina ahlul qura kabeh berarti tina pejabat ulama jeung masyarakatna awamina ahlul qura ulah ngarasa tenang-tenang bae dibere panas ulah tah titah tobat tah coba beuh lamun aya bupati kuari ngayakeun kitu pembersihan tidak boleh ada yang mabok ketika ada yang mabok panggil gesel ketika aya nu zina panggil mun aya randa bawa ka ditu ka pendopo amankeun ku bupati mantap cek bupati teh kudu dititah kiai itu mah aya randa diamankeun mah kabehan ulah nungguan sumantak ahli-ahli Allah mah kuari ge udang ti peuting henteu mikiran sorangan mandi salat terus tadarruk ka Allah tahajud salat hajat terus ka Gusti Allah ya Rabbi ieu teguran ti Gusti panas lain lalagaan lantaran can aya tanda-tanda endek hujan menurut ahli palakan kadeuleu tanda-tanda lamun deuk aya hujan mah Dukukula dicaritakeun kamari teh lantaran malaikat nu ngageugeuhna per tahun per bulan per minggu per harina teh aya ngaran-ngaranna nyana selalu mere tanda-tanda lamun deuk hujan mah malaikat poe ieu teh malaikat kukula moal dicaritakeun ngaranna mun urang nyaho bahwa nyana teh mere tanda deuk hujan malaikat anu ngageugeuh poe ieu malaikat anu ngageugeuh dina minggu ieu mere diantarana tanda deuk hujan teh aya angin anu tiis kana ceuli cek malaikat ku aing dibere ketika endek hujan asli ti Gusti Allah ceuli katiup ku angin tiis tuh mulai aya sia mah tilok memperhatikeun kan tiup ku malaikat ditiup teh malaikat tilok main-main malaikat memang main-main teu bomun malaikat main-main bahaya mun aya malaikat lalagaan kamari ke tahun baru jelema make trompet pratet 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 malaikat Israfil neuleuh wah nu aing jadi tiup ya gua blot atuh kiamat cilaka ujiannya mong kumaha gitu malaikat bantu terpancing emang kipu doli terpancing lamun malaikat Israfil terpancing urang geus aya di mana meureun atuh henteu ceuk nya aing menungguan instruksi bae ceuk malaikat nu mendak mahasiswa di Bandung dari Bandung mempertanyakan ke dosennya, Pak, ya saya mau bertanya, ada apa? Malaikat Jibril itu kan tugasnya memberi wahyu, membawa wahyu kepada para rasul. Ya, sekarang kan rasulnya sudah tidak ada, berarti dia pensiun. Yang mau saya tanyakan sekarang kerjaannya apa? Teka jawab ku dosen. Teka jawab ku dosen. Iya ya apa ya? Saja saya. Oh. Ese. Terus bertanya di universitas baheula mah IAIN Cipadung ku ari mah UIN meureun terus datang ka sababaraha universitas naik terus ka Trisakti ka ITB teu kajawab ku dosen aya lah kiai nu sok di masjid bae nu magahana ge lah paling ge 20-an nu bari batuk bae asal maca wa yajibul mukallaf asana ieu bisa ngajawab mah ieu Nyana nanya, kayak ya, saya mau tanya, ada apa? Malaikat Jibril kan tugasnya membawa wahyu kepada para rasul. Benar, pinter hujan. Tapi kan kuari rasul geus aya diakhiri ku Kangjeng Nabi urang. Ieu tugas
malaikat Jibril berarti pensiunnya atun tejang teu pensiun. Naon atuh ku hari tugas malaikat Jibril mah ngumpulkeun batu ngumpulkeun batu jang naon jang meupehan sia. Ini dia ka ditu bisi ka peupeuh. Bisa tak kiai. Aing cenah kos kieu ieu mah jawabanana ye. Jago tuh kiai. Kabeh dosen-dosenna ge bakal ditimpahan ku batu ku malaikat cek kana. Tuh malaikat Jibril teh ku ari ku bom. Batu geus loba jasa duk ditimpah-timpah ku. Anu bener ge saya teu percaya ka aing. Marah kiai ini. Tadi mah batuk bae kuring teh ja. Marah mari kiai. Bakal ditimpakeun ku malaikat Jibril ka para mahasiswa, ka para pelajar SMA, SMP, SD kabeh. Termasuk ka para pejabatna bakal ditimpahan ku batu ku malaikat Jibril. Ulah tenang-tenang sia cek eta kiai. Kiai kolot juga gak amat cek eta. Bisa jadi kos gitu. Lantaran dosen-dosenna, pejabat-pejabatna, jeung kiai-kiaina geus teu nurut ka malaikat Jibril. Geus teu nurut ka wahyu nu dibawa ku malaikat Jibril ka para rasul, ka kedeung deui ujala batu sing gelembung. Ti heula anu nanya ka aing sia. Ampun cek eta. Balik sieun nya. Aing mal nanya-nanya deui ka nyana cek eta. Teu aya aing. Aduh, serem jasa teh kiai sakena. Iya, awa amina ahlul qura, masyaallah. Tuh mantap ulah sembarangan nanya ka kiai ahli Allah mah. Bakal malik ka nyana sorangan. Itu kiai sok diuk baik itu emang kumaha kitu jawabanna. Beuh. Meyakinkan kiai kos kitu. Ngeus, tata mahasiswa barang datang ka imah aing bingung cenah ndek nyieun artikelna ya bingung ye, makalahna kumaha ye masa malaikat Jibril ngumpulin batu. Jadi bingung nya ge. Aduh aing, sakeuna teh. Datang deui teh mahasiswa. Datang deui mahasiswa. Kiai jangan sembarangan sakeuna. Ini harus berdasarkan dalil. Sebab saya sedang membuat itu makalah yang akan diajukan ke dosen. Jadi kalau saya ini bertanya harus ilmiah jawabannya. Diuk siap bego. Oh nyana nggak geter-geter. Aing sekali iya cenah lah geus lang. Mal nanya deui geus aing mah. Iya dibere ayat nih. Afa aminalul qura 2 ayat. Afa aminalul qura ayatiyahum basuna bayata wa hum naimun. Awa aminalul qura ayatiyahum basuna duha wa hum yal'abun. Emang tiba heula ge malaikat Jibril anu dititah nyiksa-nyiksa ku Gusti Allah teh diinstruksikeun ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Jibril balikeun itu nagara nu dicicingan ku kaum Kangjeng Nabi Lut. Balikeun Jibril nu dititah. Jibril itu bere angin kaum Kangjeng Nabi Hud. Tiupkeun angin, instruksikeun. Jibril nu dititah. Nah, baca ku sia ayat ieu. Ketika dosen ngadidikna geus teu karena Allah karena materi jeung duit. Ketika rektor hanya untuk mencari sesuap nasi di universitas jeung di institut. Ketika kiai ngajar geus teu ikhlas, hanya memamerkan ilmu-ilmuna di berbagai majelis taklim, berbagai kantor dan berbagai tempat-tempat. Tunggu tanggal mainnya. Jibril bakal datang nyiksa kiai-kiai tersebut. Kadangnya kucil sia mahasiswa. Geus kalau mal nanya di sabada sia indit sia kan itu diperdalam ku nyana ieu ayat ieu bener begitu diperdalam ceriknya dibere hidayah ku Gusti Allah. Setelah hidayah neangan guru kapanggihlah jeung seorang wali Allah
nyana berguru ditinggalkan kunyana pendidikan formal anu nyana menang gitu ngaji atau sekolah dididik di SD SMP orang Indonesia mal dibejakeun ngaranna hirup keneh mal dibejakeun ngaranna hirup keneh ku aring gesan nya nama tetapi setelah saya sarjana geus ditinggalkeun dipicieun mun di urang ki mau pasir eta teh sarjana hukum esa dipicieun ku nyana kasarjaanana topi nu hideung nu aya buntutan ka dieu teh masterna geus eueuh eta ge mau pasir tanya kaki mau pasir salah saurang deui mahasiswa nu ieu nu kokola didongengkeun nu bertanya-tanya tentang malaikat Jibril dijawab nu ngajawabna geus maot ka Gusti Allah bahkan menteri penerangan diskusi jeung Harmoko mantap Harmoko kuari henteu berkeliaran ge selalu jeung manehanana bertobat ge lamun Harmoko baheula jadi menteri penerangan ditambah deui menteri luar biasa ditambah deui menteri luar kebiasaan nyana geus embung ngawana kuari geus tobat nya mah dipenta ge dipenta kuari dipenta komentar tentang Indonesia teu daek geus teu daekeun sulit saya untuk mengomentari di Indonesia cak Harmoko hirup kene ku ari Harmoko nage enggak saya mau dipenta sabaraha kitu penggede datang ke manehna sabaraha wartawan datang ke Harmoko tetap bungkem sulit sebab itu bekas saya sebab dari saya lengser bukan makin membaik makin hancur sejak saya menjabat saja sudah begitu apalagi sekarang jadi mau membicarakan tentang Indonesia bagaimana Harmoko na hirup kene jadi kiai nang nyana ulah nanyakeun ka aing si kiai nang di mana nyokos itu ulah sok nanyakeun saekeun sia ku aing je hirup kene Harmoko tuh emang kumaha embungeun nya mah embung tidak mau saya eta teh kos kitu teh dipublikeun di koran sebab naon ngisinkeun bangsa orang luar negeri emang teh loba nu datang ke Harmoko di Inggris di Amerika loba nu datang tetapi apa pernah dijawab tentang Indonesia tidak ketika nanya tentang Indonesia tanyalah kepada pejabat yang sekarang sedang menjabat ketika ditanya bagaimana Pak Harmoko tentang Presiden Jokowinya masih hidup tanya Jokowi bagaimana tentang PDI Megawatinya masih hidup tanya Megawati Harmoko geus teu daek Masya Allah hebat jasa geus nya nama ku ari mau sajadah salat boga perusahaan leletikan jeung sakadar nutupan kabutuh manehanana indah jasa hirup tah nyana sering berdiskusi jeung mahasiswa eta kabeneran aya guru seorang kiai ahli Allah nyana ngaguru kadinya asup ka jero hatena ninggalkeun dunia perpolitikan perekonomian perbudayaan kuari menuju ilahi Allah subhanahu wa ta'ala ilah ayat bedas lain lalagaan lamun ahli negara wari brutal moralna rusak kemudian tersadar timimiti anu ngagogoh dia ta wilayah kabupaten bupati jeung instansina provinsi gubernur jeung seperangkatna luhur RI 1 para kiaina baik di MUI tingkat atas MUI tingkat daerah MUI tingkat kecamatan tersadar lele kebangkrutan moral bangsa awas cak Gusti Allah ulah tenang-tenang atuh sia siksa ku aing sia mun teu penting beurang ku aing sia disiksa ulah nungguan siksa ieu geus tegoran lain lalagan gunung nu kuari batuk bae geus sabaraha gunung geus teu bisa diobatan batuk bae terus ke gunung meureun tah mah geus aya ieu kan virus beureun di jerona ieu geus teu bisa Masya Allah lain lalagan ya di urang teh panas sing hade teguran di Gusti Allah hujan hanya sekedar buatan jang supaya niiskeun daerah ulah terlalu panas hujan asli mah asup ka taneuh timbul cai ti handap ka luhur ieu mah teu hujan asli mah lain deui lamun tas hujan jukut jarara di harejo ieu mah teu kitu coba tetapi tetap orang alhamdulillah rada tiis bae
ngan lain eta coba nu kudu disadarkan lain hayu babarengan lain hayu kompetisi jeung Allah panas hujankeun ku aing panas hujankeun ku aing ge bisa nyieun hujan aing ge bisa nembak hujan aing ge bisa je cek Gusti Allah dipanaskeun leuwih mantep sia ku aing ye sembarangan cek Gusti Allah lain hayu nasihatan masyarakat dulur wayahna coba nu mabok eureun mabokna ke geus musim hujan mabok deui tawa tukangan nasihatan Golkar tawa kos gitu mah tirok bareres no bener dengan nasihatanana Masya Allah Karim nah ieu ditegur ku Gusti Allah deuleu umat nu baheula teu nurut ka Rasulna siksa ku aing tidak menutup kemungkinan kuari tenurut ka Rasul aing siksa ku aing ulah ngarasa aman sia nonton TV bae nonton film bae SMS-an bae HP-an bae sia dan lain-lain sebagainya terus korupsi terus maling terus zina terus mabok dan lain-lain sebagainya deleukeun ku aing mun teu berak penting siksa sia ku aing na'udzubillah min dzalik afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun maka apakah ngarasa aman ahli negara karena panyandupaya Allah yakni istidrajuhu karena panyungkun Gusti Allah terhadap ahli negara binikmatiku nikmat diberi kanikmatan ku Gusti Allah ahli-ahli negara terutama di Indonesia sebab di Indonesia mah dipikabi tahu negara-negara saja loba kanikmatan anu timbul ti bumi anu ti diri urang kanikmatan sehat kanikmatan segala rupa loba dibere ku Gusti Allah hasil bumi anu luar biasa urang digali dihandap timbul emas digali dihandap timbul logam digali dihandap batu ambalaya geus puguh di Garut ti baheula ge aya batu-batu Garut kuari mah batu Garut teh aya nu beureum aya nu koneng baheula mah khusus batu Garut teh ngan hejo wungkul saingan jeung Jamrud lantaran boga kekerasanana anu luar biasa ketika geus ngenclong bagus batu Garut seimbang jeung Jamrud baheula kuari mah nu koneng aya nu beureum aya nikmat ti Gusti Allah eta teh panyungkun ti Gusti Allah jang ibadah dikaluarkeun deui di ditu di Medan batu bacan dikaluarkeun deui di Aceh batu giok dikaluarkeun deui ti berbagai daerah Masya Allah batu ieu lain lalagaan di urang mah subur jasa ti mimiti emas baheula mangan cikotok doang kuari mah di Palembang timbul emas di Garut timbul emas dan lain-lain sebagainya geus puguh di Brebes mah emas teh sakopeah mah lulu lain lalagaan emas mah lulu emas tono tah mah logam teh perak teh perunggu teh ya Allah ya Rabbi lamun urang ningali pabrik besi baja ti koran aya di urang lain lagan teu beak-beak besi datang kanu jadi direkturna datang kanu jadi bosna urang Australia urang luar negeri urang Indonesia hanya jadi karyawan biasa Masya Allah Karim geus puguh lamun urang nyaritakeun emas anu aya di luar anu dibawaan ku Amerika urang mangan sakadar memandang dipuatkeun ka kapal diproduksi di urang diproduksi di kapal gelenyeng dibawa ka ditu urang nu bogana sebagai bangsa Indonesia ngan sakadar neule doang nu untungna hanya penggede di luhur jeung Amerika nu urang teh lain nagaranya negara nu urang barang pajak terus-terusan ketika urang teu mayar pajak marahnya anak tetapi keuntungan anak lain dipakai ngabangun bangsa jeung negara hanya nyana doang ngan presiden urang mah tetep henteu korupsi henteu kanyawan teu korupsina nyana mah kempleng henteu nyana mah atuh gendutan Haji Pendi ja nyana mah iyalah afa amina ahlul qura ayatihum basuna bayata wa hum naimun awamina ahlul qura ayatihum basuna duha wa hum yalabun apakah ngarasa aman ahli negara kana panyungkun Allah disungkun naik jabatan teh tadina jadi staf kuari naik jadi camat pindahkeun deui ku Pak Bupati
langsung naik jadi sekda, langsung naik deui, bahkan bisa jadi bupati, bisa naik jadi gubernur. Eta teh hakikatna mah menang ti Gusti Allah. Naik jadi menteri, naik jadi RS. Awas, panyungkun ti Gusti Allah dibere jabatan kade mun teu dipake ibadah siksaan wae. Ketika disungkun ku Gusti Allah, usaha ieu maju, usaha ieu maju, usaha ieu maju. Wow, jadi kelas urang teh di dunia teh mungkin tina 100 pengusaha dunia, urang teh bagian anu kesekianana. Weh, luar biasa panyungkun ti Gusti Allah. Leletikanana urang dagang, nu tadi nama biasa bae, kuari berada maju, panyungkun ti Gusti Allah. Pake ibadah, nurut ka Kangjeng Rasul. Henteu nurut, siksa bakal datang. Ketika orang dibere awak sehat, kurang dipakai muyah maye, lalagan, heureyan, pakai maksiat ka Gusti Allah, disungkun ku Allah. Dah, cek nya aing teu nanaon. Awak aing dipakai maksiat gejak geuninganan Allah kieu bae ka aing mah. Deleukeun sakedeung deui, panyungkun ti Gusti Allah bakal dicabut, diganti ku siksa. Sing ada ieu lain lalagan. Nah, nu mantak ditegur ku Gusti Allah, afa aminum makrullah. Apakah merasa aman ahli negara karena panyungkun Gusti Allah dengan nikmat? Awas, bakal diberi siksa sekaligus kade. Fala ya'manu makrullah, teu ngarasa aman kana siksa Allah, teu ngarasa aman kana panyiksa Allah illal qaumul khasirun, kecuali kaum-kaum anu rugi. Jelema nu ngarasa aman, jelema rugi. Jelema nu ngarasa tenang, jelema rugi. Jelema nu ngarasa indah hoy bae tenang-tenang bae. Awas siksa ku Gusti Allah. Baik siksa perorangan atawa siksa keluarga atawa siksa sakemplok daerah atawa siksa secara nasional. Awas sing ada. Ngeulah urang ditita babalik ka Gusti Allah. Sanajan pamarentah urang bupati urang can ngainstruksikeun tobat. Wayahna urang masing-masing di lembur lobakeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Besi aya nu brutal, mabok, zina tegor ku urang. Besi aya nu judi tegor, besi aya nu maling tegor. Kade ulah nang tangan ka Gusti Allah lantaran nu ngarasa aman eueuh deui kecuali illal qaumul khasirun, kaum anu rugi. Masyaallah. Kadituna bakal aya pertanyaan deui, awalam yahdilil ladzina wallahu a'lam